Daramang serenya damang. Alhamdulillah damang. Terus banyak deh pagi. Raos tabu bade tabu 11. Tabu 11 mah raosna sasarangan ibadah ka Gusti Allah. Sami wae acan kae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar mukawwiril laili 'alan nahar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dzawil albabi wal i'tibar. Allahumma shalli 'ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adadani amillahi wa iqdalihi amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awrasna al-kitaba alladziina istafayna min 'ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah dzalika huwal fadlul kabir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wa qala Saiman Bajuri ar-raja wal himmah ta'alluqul qalbi bi marghubin fi mal akhdhi bil asbab wa ma ta'alluquhu bi ghairil asbab fatama'u. Wa qala Saiman Ibnu Malik wa kullu harfin mustahiqqun lil bina wal aslu fil mabni ayusakana. Mengasal Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah al-malikul haqqul. Ini tangan aja. La ilaha illallah al-malikul haqqul Muhammadur Rasulullah shadiqul. La ilaha al-malikul Muhammadur Shadiqul wa'din. Amin. Punten. Nyariosna ku Sunda? Sunda hartos tapi nya. Hartos mendinya. Atau daripada ku Indonesia? Mana? Sunda nya sarangannya. Kalau muslim murid hormat para masyayikh, para asatidz, para ajangan, para kiai, kawas pangarsa akang, pangarsa pak kiai, pondok pesantren Al Azhar. Mudah-mudahan muga Allah anjeunna disehatkeun. Disehatkeun lahir batina. Mudah-mudahan muga Allah digampilkeun sadaya urusanana. Muga Allah dijantenkeun anjeunna janten jalmi anu dipinuhan ku rasa sabar pikeun teras ngadidik masyarakatna. Anu Gusti murid kahormat para zuama, tokoh masyarakat kawin di Bapak RT, Bapak RW, dugikeun ka sateras-saterasna. Mudah-mudahan dijantenkeun tokoh-tokoh anu amanah, tokoh-tokoh anu nyaah ka rakyatna, tokoh-tokoh anu anjeunna sami-sami sasarengan ngajak masyarakatna embut ka Allah Subhanahu wa taala. Teulah panukus yang kuring dipika hormat bapak-bapak nu sami linggih hadir di tempatan. Mudah-mudahan muga Allah tambi-tambi barokah yuswana, tambi-tambi barokah rezekina, tambi-tambi bojona. Begitu mah itu. Mudah-mudahan bapak-bapak sadayana sami-sami munggu Allah digampilkeun milari pakasabanana, digampilkeun milari rezekina, kalayan aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Teulah panukus kuring pika hormat ibu-ibu nu sami linggih hadir di tempatan. Mudah-mudahan munggu Allah disolehahkeun manahna. Amin.
disalitkeun adat-adatan kasalakina. Mudah-mudahan dijantankeun bojo-bojo istri-istri nu dirindukeun ku surgana Allah Subhanahu wa taala. Anu geus nyumpulin nepi ka hormat murang kali santri. Mana? Mana santrina? Bengker. Kabur. Mudah-mudahan dijantankeun murang kali anu saleh terus salehah. Amin. Ieu walarnya kata MC hatur nuhun. Walarnya, kieu walarna. Puji nu janten melati ati didinya siap. Nutri sadar yang kena rapatnya coba. Puji nu janten melati ati. Nah. Kompak atuh. Puji nu janten melati ati. Kompak. Puji melati lu atunya siap. Puji nu janten melati ati di kalangan para di sok teteh. Puji nu janten melati ati di kalangan para pemudi. Salamina milik Allah nu Maha Suci, nu parantos nyiptakeun langit sareng bumi, parantos nyiptakeun ibu-ibu nu geulisna kawanti-wanti, di ibarat bidadari. Sok sanajan siga kunti. Maksudna sanes kunti, kunci sawargi. Tong goreng sangkinya. Puja nu janten kembang cempaka di kalangan para ulama. Salamina milik Allah Azza wa Jalla. Parantos nyiptakeun alam dunya. Katut sagala eusi. Nah. Katut sagala eusi. Nah. Nu parantos nyiptakeun bapa-bapa. Nu kasep sigarju. Nah. Gagah ibarat Gatot kaca. Sok sanajan tara make cala. Nah. Kamu disararung. Syukur nu janten bumbu kaca. Jauh deh. Syukur lu jangan bumbu kaca. Cangkul nih. Catur. Mengikat rasa taka. Takabur. Pakai media telah butuh tanagi mayunan MC. Takabur behan deui. Syukur nu janten bumbu kaca. Syukur nu janten bumbu kaca. Mengikat rasa taka. Salamina urang sanggakeun ka Allah nu Maha Ghafur. Hayang kudrat sareng irodatna urang tiasa riung mungku. Biasa paamprok jong. Dia petempatan mudah-mudahan dia petempatan dijantankeun haflah mubarakah monggo Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah ngaberkakeun dia petempatan sapertos Allah ngaberkakeun kota suci Mekah sareng kota suci Madinah. Amin Allahumma amin. Hilaf salawat sinareng salamna mugia salamina ngocor ngagolon. Iya toh. Golon kan. Ngocor ngagolon, ngicir ngagilin, ngucur ngagulun. Kadunungan orang salina buktosna pengikis kaum koruptor. Pengikis kaum ya MC tos deui ya nu payun. Pengikis kaum Gila kayak kaum pur. Pengikis kaum kompak nih. Kaum penis. Pendobrak kaum jahil. Buktasna baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluargana, kepada sahabatna, mudah-mudahan ke orang sadaya turut tumut kana sunana hingga syafaat ulama syafaat khasman kana Allahumma amin. Apa? Widi ngadeg Ibu? Mangga. Mana kita teh mana sih? Kala acan kalau yang di. Acan. Itu dia. Siap. Dia muterna gitu. Ayo, terus. Hop, sakitulah. Acan. Haflah akhir sana hataman dan imtihan. Santri-santriwati Pondok Pesantren Al-Azhar Desa Mariung Tambak Dahan Subang. Tablik akbar hataman dan imtihan Pondok Pesantren Al-Azhar. Tos. Nepangkeun nami abdi eta. Nepangkeun nami abdi ya. Sanes meta tadi
Terus. Aja. Bismillahirrahmanirrahim. Abi terus deg-degan ya, harus kasih bante. Sok sieun bahasa nanti kudu Indonesia full. Dah bisa mi orang Sunda. Waktu di Indonesia bisa mi kitu upami bade tampil teh. Ya Allah, mudah-mudahan abi teu kacaletot. Ya Allah, mudah-mudahan abi teu kacaletot ku Sunda. Tapi tetep we. Da orang Sunda. Jadi waktu naos teu kacaletot teh ku Sunda. Dugikeun kanu julep ya. Kados ngabahas kieu. Hadirin rahimakumullah. Apabila kita melewati pagar-pagar yang telah Allah larang, kita melintasi melewati pagar-pagar yang telah Allah larang, maka kita akan tisoledat. Bingung ya, kumaha? Tisoledat bahasa Sunda naon? Bahasa Sunda. Nya bahasa Indonesia naon tisoledat? Oh. Apabila kita melewati pagar-pagar yang telah Allah larang, maka kita akan terpleset, nyambung. Tergelincir, tergelincir, enak ya? Akan terjatuh beda jatuh mah dari atas. gebis dugingan kieu engke urang jaga di akhirat bakal diancurkeun kana neraka Allah. Ancur kita naon? Dicelup. Piraku urang dicelup kana neraka coba sok. Di naon? Pembeskan masuk lah ini. Kurang bakal diancurkan karena neraka Allah. Bakal digodong. Aduh. Digodong naon digodong? Nah, nanti kita bakal direbus di neraka Allah. Mantap Sunda mah kumaha? Lega bahasana. Mantap alhamdulillah. Abdi geus ka Makassar eta na pesawat. Ya Allah, mudah-mudahan teu kacaletot ku Sunda. Ya Allah, mudah-mudahan teu kacaletot ku Sunda. Dar ngaos. Pas ngaos teh. Ibu terang petot gitu. Sasi we, kita saja. Yo, ngaos lah. Diajakan pangaos. Nah, bisa dah. Diajakan pangaos. Anjeunna seueur ales. Cenah nyeri sampean. Padahal mah keur diajarkan pangaji bapak-bapak seueur cenah aya kegiatan padahal ngajedog di pemancingan aya kitu aya isuk-isuk museuh beurang penting oh ya jaminya santri kata-kata hari ini tetap semangat meskipun tidak punya penyemangat, tetap berjuang meskipun tidak punya ayam. Lebih baik aku mencari ilmu dibanding aku mencari kamu. Kalau aku tidak punya ilmu aku rugi, tapi kalau aku gak punya kamu ya tinggal cari lagi. Lebih baik aku menghafalkan Al-Quran yang bisa menyelamatkan dibanding aku memikirkan mantan yang banyak menyakitkan. Nu kieu mah Pak, nu kieu mah kicau mana? Begitu mah pasti kalau gitu ya nu kieu mah. Tas saja. Lah. Orang bahasa lah. Sesungguhnya ilmu adalah hiasan bagi ahli. Iya ayat dina kitab Ta'lim, sebuah syair nyebatkeun. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kullil mahamidi. Sok sareng hiji dua tilu. Asalawan. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun likullil mahamidi. Naon artina? Tayun dipayun. Belajarlah, hei ta'allam, belajarlah kamu. Hei santri, meskipun kalian dihinakan di luaran, meskipun dipandang sebelah mata di luaran,
Ingat kata Syekh Imam Ibnu Abbas dikatakan, "Galautu tholiba fa'azaztu matluba." Boleh saja hari ini aku dihinakan, tapi lihat 2-3 tahun ke depan masyarakat akan mencari. Masya Allah, waduh. Aduh. Diajaran kawan. Ngora kene hayo we, ngalisuk ayang deui. Ayang udah makan belum? Aduh. Aku mau makan. Aduh. Domba. Wanci burik. Apa begitu mana? Apa begitu nama? Ani we. Linuningim taskun. Terus. Ain waras hiji. Ta'alam sok belajar. Fa innal ilma sayatosna ilmu teh zainul perhiasan pikeun anu ahlina. Ayeuna jalmi tinggal. Sok anu Rasul, al imanu riyanun iman teh talanjang. Iman teh telanjang, walibasu sareng ari angon. Iman pakaiannya iman itu at-taqwa ketakwaan. Mata kade hati-hati. Lamun aya masyarakat dicarioskeun, atuh Kang, atuh Ceu, atuh Mah, ngaos. Jeung kudu ngaji. Bae we nu penting mah salat we. Keun bae teu naon ge. Teu ngaji ge. Tah logikana kieu. Ibu sok masak. Sok masak. Sok. Cek ibu teh ki anu penting mah masak we. Nah cukup ku masak kumpul atau nabi periogi ilmuna? Periogi? Mohon masak kona tiluna kabehanan diasupkeun. Gaduh bawang bodasna dilebetkeun sadayana. Da bahasana nu penting mah tah siga kitu ge, nu penting mah salat. Teu boga ilmuna ge, nu penting mah salat. Kesalahan berpikir. Lamun saneuna bahasana nu penting mah masak. Ku sakedar masak mah ieu budak SD ge bisa eun. Tiasa henteu? Tiasa dengan masalah raos teu raos, ngeunah teu ngeunah beda diurusan. Piraku atuh ayeuna teh, piraku. Ayeuna urang tos sepuh, yuswa tos tamih-namihan. Teu sadar keneh urang teh. Di dieu nu gaduh manuk henteu? Aya nu gaduh manuk? Aya. Anu kicau-kicau mani aya? Eta manuk di paraban kudu gaduhna 3 bulan, di paraban kudu gaduhna 4 bulan, di paraban kudu gaduhna 6 bulan, di paraban kudu gaduhna diketrek kudu gaduhna. Bisa da eta manuk. Urang mah ku Allah 40 tahun di paraban, 50 tahun ku Allah di paraban, 60 tahun ku Allah di paraban. Diketrek sorbu si Allah pangkuli. Sok inget atuh anjeun teh ka kami repeh we. Nah elah manuk atuh. Berarti teu cukup bungkul sok. Tapi peryogi ilmu. Ada urang pas salat teh. Innal sholati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Atosna Sesungguhnya sholat saya tosna netepan abdi wa nusuki sareng ibadah abdi wa mahyaya sareng hidup abdi wa mamati sareng mati abdi maut abdi lillah kita Allah pikeun Gusti Allah. Nah ninggal hartos ninggal kamari urang saurnya rukun Islam teh 5 terus terang ibu-ibu ge. Syahadat bisa dipelongkeun seperti saya suruh pangarsa kiai. Bisa ditamurkeun. Salat bisa ayeuna mah di video-video seueur. Zakat tiasa, haji tiasa. Nu teu bisa mah puasa. Puasa mah teu bisa di video. Sok aya nyan video. Halo guys, hari ini aku puasa. Mata bahasa non puasa mah antawis jalmi sareng Gusti. Terus ta'allam fa'inal ilma zainun li ahli. Sok diajar. Geus diajar, mah bebas ada diajarnya. Diajar ilmu agama dari gama eksakna
diajar ayeuna fisikana, kimiana, ekonomina, astronomna, sareng sagarupina. Sakur-sakur ilmu bakal jadi panghias punten. Teteh pernah nyeri waos. Kasaha sumring? Dokter hewan, bener atuh ke dokter mana? Dokter gigi. Ka dokter. Biasa teh urang sumring ka dokter hewan. Biasa teh. Urang nyeri huntu, biasa teh datang ke dokter hewan. Biasa lengkapnya. Biasa. Ngalamun dipayos teu bisa. Urang datang unggul mah menang, boleh. Datang unggul mah padamang menang. Tang ulah teh diparios, teu menang teh mah da lain naonana. Lain bagian. Tah berarti teras. Wa fadlun wa inwanun likullil ma'adi. Sadaya kautamian, sadaya tanda-tanda akhlak terpuji teh pikeun jelema nu resep ngaraji. Nu resep Ngaraji. eta nu resep Ngaraji. eta nu resep Ngaraji. tak we pangarsa apa teh di dieu pangarsa Pak Kiai ngayakeun haplah imtihan teh ku pangajian. Naon pangajian? Pangajian. Pengajian. Pangaosan. Pengawasan. Pangajian asal kecapna pangajen, pangaosan asal kecapna pangaos. Pangajen hartosna harga, pangaos hartosna harga. Ibu kali bapak sumping ka ieu patempatan milarian harga di payunan Gusti Allah. netepan urang tiasa janten teka tampi ku Allah. Sodako urang tiasa janten teka tampi ku Allah. Tapi urang naos mah sok sanaos urang nurutan. Sok sanaos urang nurutan. Sok sanajan urang Dutan. naon bakal kengeng Pahala. ganjaran tadi gini. Pamana jalan ka Jogja, kaditu kapali, wetan ka mana jalan, Ka surga. kan dia ka. Pangajian. Ayahnya, ya. Dan dia mah, ayo we, anu tak bola balik. Tuh lain mah, dipancing langsung. Berarti sesuai itu ya tema. Sesuai itu. Oh berarti belajar teh ieu kabiasaan mah kieu. Sepuh-sepuh ibuna, ayahna ibuna. Orang tuanya menginginkan anaknya soleh dan solehah. Tapi nyatanya kebanyakan ayah dan ibunya sendiri yang tidak soleh dan solehah. Kabudak nama ngajakkeun deh, jang jung ngaji. Neng jung ngaji. Jang jung, neng jung sekolah, neng jung, jang jung, neng jung, jang jung, jang jung. Ini nama jedog we, jeung jedog. Bapak nama ngusep we, jeung ngusep. Berarti atuh, punten, keberhasilan diajar teh tilu faktor. Hiji sepuhna, dua muridna, tilu guruna. Hiji Muridna. terus ngenakeun hiji Muridna. eta dua Muridna. eta tilu Sempurna. kudu tiluanana aya sepuhna aya ngadukung jantung atujang teh garanaos ulah wae salik di bumi ngadukung sepuhna guruna tos ngantosan di madrasah budakna kalah main PS bisa mun ngaos moal cek inungna atuh jang tos we batosan mama ulah ngaos budakna hayang ngaji ajenganna geus siap bisa ngaos aya deui kolotna jang jung ngaji budakna indit guruna eueuh biasa ngaos berarti tiluanana guruna mamana budakna kudu satu visi satu tujuan berarti atuh bapana kedah ngaos, mamahna kedah Ngaos. budakna kedah Ngaos. bapana ngaji pikeun ngabina istrina
istrina ngaji pikeun ngabina budakna ngaji pikeun ngadoakeunana sok mangga babana ngaji kena ya itu sarangnya sok hiji dua tilu bapakna ngaji pikeun ngabimbing istrina ngaji pikeun ngabimbing anakna ngaji pikeun ngadoakeunana. Cana kita teh ka bumi keur masak teh si bapana terelek ngaji dengekeun tangga ceulina bapana ngaji istrina supaya anakna oh ari ka kumaha segan kudu sore ari kolotna teh sore sebluk gitu mah dur adan su bapak-bapak masih tunduk ketinggalan sholat nu kitu jalama repuk dan dur adan lo oh ibu-ibu kalah ketinggalan sholat nu kitu jalama sakalon dan dur adan ibu-ibu kalah Kasar ketinggalan sholat begitu jalma kasar dur adan ibu-ibu kalah gosip ketinggalan sholat maghrib begitu incuna juri dur adan bapak-bapak kalah pase aja pamajikanana karebut eusi Tagih banget. Pas aja. Matak we urang aya pagen pangan. Ingat. 5 menit deui. Tadi atos jawaban Gusti Allah. Iman teh talayan. Walibasu anwana iman teh takwa bukan takwaan. Wa thamratu sareng buahna iman sareng takwa teh al ilmu nya kana ilmu. Matak bahasa dari Al-Quran diceritakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tsumma awrasnal kitaba alladziina istafaina min ibadina. Seur urang teh nyangki, urang teh nganggap, urang teh ngangkan, urang teh ngangkan, urang teh nganggap, urang teh mengakui bahwa diri urang teh mukmin, diri urang teh diri anu beriman, diri urang teh diri anu urang teh naon ngagaduhan pangeran, urang teh sadar. Tapi dibagi ku Al-Qur'an teh jalmi-jalmi anu iman teh dibagi hiji aya anu zalimun li nafsi iman mah iman tapi zalimun li nafsi zalim ka dirina nyalira nu kumaha tah cenah nu zalim kana dirina nyalira teh antawisna langkung seueur amal awona tinimang amal sa nah itu pamisah tadi kiai mah ari kana dungdat luat nyawer ay ajangan lembur teu dipelong-pelong acan. Oh, ay lamun saya naon ngagosip mah panghareupna. Apal tuh si ibu itu? Wah, ay naon. Zalimun li nafsi anu zalim kana dirina nyalira. Matak bahasana saur baginda Rasul geuning dicarioskeun. Ittaqillaha haitsuma kunta. Takwa anjeun di mana wae anjeun ayana, rek keur kumaha wae anjeun ayana, rek kaayaan senangna, rek kaayaan susahna, rek ayeuna bungahna, rek ayeuna sukana, rek ayeuna dukana, rek keur naik usahana, rek keur ragrag usahana. Ittaqillaha haitsuma kunta. Takwa we. Rek seueur jalmi, rek aya jalmi, tetep we ittaqillaha haitsuma kunta. Takwa urang bahkan punten justru banyak orang yang mengenal Allah, mengenal Tuhannya dalam keadaan kondisi mereka terpuruk, dalam keadaan kondisi mereka terjatuh.
Yang tadinya berharap kepada manusia jadi berharap kepada Allah. Yang tadinya bersandar kepada harta, bersandar kepada jabatan, jadi bersandar kepada Allah. Akibat kurang mata krek nangtung, keur maju usahana, keur mundur usahana, tetep we ittaqillaha haitsu ma kunta. Mata diserioskeun. Upami adab. Ayo Cep Santri. Ayo Cep. Ada Cep. Cep ngopi hari abdi henteu ieu. Syaratul wuruk ayyakuna ududan wa ma'an wal absuh bil magnumi wa kapal api. Syaratul wuruk syarat ngawuruk ayyakuna kuyu aya ududan. Wa ma'an wa absuh pangkos bil magnumi. Wa kapal api. Nah, ada Sobat mana tadi teh? Ngawas ya? Bagaimana tadi ngawas siapa? Sobat mana tadi teh Bu? Bagaimana? Ayo. Bagaimana tadi teh? Bos, adab. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Sepertinya ayo kopi-kopian. Takwa di mana we anjing ayana? Rek, tunggu jangan. Rekayaan senangna, rekayaan susah. Mata adab ya, adabnya. Hiji, ada burang ka Gusti Allah. Dua, ada burang ka Kanjeng Rasul. Tilu, ada burang ka diri nyalira. Opat, ada burang ka janten sepuh. Lima, ada burang ka janten guru. Genep, ada burang ka jadi kita mau tak gitu ini. Kita mau tak. Tatangga maksudnya Tatangga. Ada. Ada tamu. Alvin. Jojo utama putra. Adab kanu jantan tatami sareng adab ka sakur jalmi. Adab ka Gusti Allah. Contohna naon? Contohna adab ka Gusti Allah nyaeta di mana-mana urang kerja urang jantan perasaan Sok sanaos urang sadayana. Itu urang ngarenghap tuh. Ras. satrasna ulun kadua ini apa ada pada urang ka Gusti Allah nyaeta nalika urang hadap ka Gusti Allah Uji sholat gitu. Uji sholat, jadi kurang kena khusyuk. Nah sababna duka. Dan santri itu kan di sholat adalah ayo menjadi ngelawan kan. Kita baru ada kita kemus jalan. Kalau sholat, jujur kawan. Anu ke backflip gitu katupan. Dina TikTok teh ukur sujud jadi si pasyaratan sholat terus sujud ada teh. Sampai kadang ngelaknya imam malah ngajelang kalumpur. Rek ngajeng Gusti Allah cenah kitu. Pakasih. Ya, leres. Asa bicara lalu jadi nu kitu asa. Asa aya. Di dia aya, Di TikTok ya aya. aya teh di dia nu kieu ya. Biasa budak bocil ya. Bocil FF. Imam teh kieu. Alam ta'alim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadayana. Ayo nyebutkeun sadayana kumaha tah? Cek mama ieu mah. Landangan mama. Sadayana. Jadi ayo sekali lagi. Ngejeng amat kenapa? Malah itu ngejeng demo. Sadayana.
Keseralamin di Pesantren Al-Azhar. Acan? Di mana Ancet? Ini di Lebong. Lebong. Lebong Surat. Mana dia? Hah? Ningali ajangan. Ngawas. Imah bulan dia. Saya alpinya, meter non, dia meternya tos non. Nah, salah sahijina ada kurang kadus Allah, orang berhus, Khusyuk. hus, Husnudon. tak eta. Inna husnudonni billah min husni ibadatil. Ibadatillah. Jadi husnudon ka Allah teh mangrupikeun Mangrupikeun. mohon mangrupikeun saena Iman. ibadah syar'i ibadah ilah. Nah, jadi husnudon nu paling esek mah. Kira kopinya. Mohon aya cai teh, aya cai galetna. Seueur. Ini macan aya kopi. Ini tak balik. Kamu tak gantengnya nih, ya Allah. Masya Allah. Bin, jadi yang menang bin cici. Aja. Berarti lu paling pertama mah, urang teh husnudzon Allah ka Gusti Allah. Komo yang sangkian we. Nah, situ mah salat tara ngaji teu daek tapi duitna teh loba we cuma loba. Urang mah salat osok ngaji pangeulana. Bari paheula yang nangunyar da ge. Gitu, yang paheula nangunyar. Tapi nah, ieu nu paling esema. Urang sae sangki ka Gusti. Matak syaratna ya syaratna. Ingat, dina ihya dicarioskeun. Salah sawios syarat urang doa hoyong diijabah teh urang kedah gaduh rasa husnudzon ka Allah. Asa entak ru kadang nu keuna ka diri urang teh cek urang mah peurih. Tur padahal saur Allah mah eta paling sae. Cek urang sae munggu Allah mah kira sae aya nu paling ya. Mata kumaha bicarana supaya saluyu tah di dieu antawisna. Soca ya soca. Gaduh soca. Hanya gaduh. Kopi gaduh kopi. Gaduh. Kopi gaduh. Teu gaduh kene. Astagfirullahaladzim. Soca ieu. Soca urang ningal, urang nawis, urang ningal. Biasa ku Allah diganjaran kur hungkul ningal. Antawis tah hiji. Urang ningal Ka'bah diganjar ku Allah. Dua, urang ningal Al-Qur'an. Mata bahasa lagi al-muta'abbadu bitilawatihi nu jadi ibadah ketika urang ngaosna urang tadarus per huruf oge ngagaduhan ganjaran. Mata ku kopi deui atuh. Mata punten, cek santri. Jalmi anu tahbil mah lain ku jelema dimuliakeun ge. Tos ku Allah dimuliakeun ge. Mata lamun ayang paningal mulyana jelema mah ku enteng. Tapi nu awis mah dimuliakeun ku Gusti Allah. Eta nu paling ieu mah. Teras urang husnudzon ka Allah. Bisa jadi ayeuna urang kieu meureun pageto. Meureun enjing mah langkung sae. Eta geusna adab urang ka Gusti Allah. Nu kaduana muhasabah heula urang teh. Mata dicarioskeun alamatus saadah cirina urang bisa bungah teh jalma-jalma muda-muda kabungahan jalmi muda kebahagiaan jalmi muda kesenangan jalmi muda ketenangan tur padahal dicarioskeun alamatus saadah cirina urang hayang bungah teh hiji dzikrul dzunubil madiyah nginget ngemut dosa nu kurang dilakonan urang masuk dibalik upami batur boga dosa ka urang diinget lamun urang ngaduh dosa ka batur
dipohokeun. Lamun urang gaduh kasayan ka batur diemut-emut, tapi lamun batur gaduh kasayan mah dihilap-hilap. Mata nu kaduana, nu kahiji tadi supaya bahagia teh dikru dunubil madya. Urang ngemut-ngemut dosa, acaroge wantun sosorongot. Caroge datang ke Assalamualaikum mama. Langsung gitu. Coba. Di dia aya tagoni teu? Aya? Ayah. Teu aya? Anu ting Ayah. aya. Sami teu gerakanna opat. Teng ting teng teng kanan, ting teng teng kiri, ting teng teng depan, ting teng teng belakang. Aya? Ayah. Aya gitu? Ayah. Tah ibu-ibu nu sok tagoni carak ka bumi. Ulah di panggung wae atuh. Tuh. Si bapak cenah karek uih contoh. Si bapak karek uih contoh kalau lo ke tukang ieu. Contoh si bapak uih, da urang mah budak tagoni geus mulai. Ku sabab si bapak sia senengan kana kopi. Disayogikeun kopi gitu. Si bapak seneng kana susu, disayogikeun susu. Tah motor si bapak tah. Ih, geus standby kepenan bumi urang teh. Assalamualaikum mama. 1, 2, 3, 4. Di langit ada matahari bersinar. Di bumi ada suami, kebanggaannya istri. Ahlan wa sahlan. Kamu beli make variasi muter gitu mah. Ya Allah. Sa capek kumaha si bapak saripuh kumaha si bapak eta damel. Sumping kamu di ibu kitu mah tambah gelo. Geus urang ngomong naon cenah ieu. 2. Carana supaya bahagia. 2. Urang nawis kasayan batur ka diri urang. Atana pipohokeun kasayan urang ka diri batu. Urang ngagaduhan kasayan ka batur. Wah, dibeja-beja urang apa gitu. Dalamun teu ke urang mah alah. Dalamun urang teu masak mah alah. Moal matak nyatu ieu bapak. Lamun mamah teu masak mah eueuh. Dijawab ku si bapak teh, lamun bapak teh nyangan duit mah. Hilapkeun. Anu salajengna anu katiluna, upami dina urusan dunya tinggalna anu ka nu dihanapeun urang. Madak tuh teruskeun. Tadi kade sareng eka nami. Di satu masa tiap-tiap tertentu ada sok amang ieu, Pak, Bu, amang ka anu di sisi jalan tengah huni teh anu gelandangan teh anjeunna teh bobona teh kurumpul modal karpet sareng karunggoning agung pami di Bandung. Nah, kurang sadar urang mah bobo masih kena tiasa kumaha. Nyisi atuh bapak. Keplak ilungna teh. Naon ieu? Kunaon Pak? Padahal kumanehana diteungel salakina teh. Alasan kabatu. Ketika ninggal anu pi dunya mah ninggalakan anu handap atuh ulah anu luhur wae. Lamun tuluy ninggalakan anu luhur tadi sore pangarsia Pak Kiai bakal panasan, bunga melong batur susah melong batur bunga, batur boga anu Pak atuh pelong batur mah ieu. Pak tinggal di tetangga mah geus emas. Piraku abdi teu. Tah bapak-bapak, pami kitu teh canak si ibu teh atau kok emas. Canak atau emas. Masalah meuli jeung teh mah kumaha engke. Canak we. Mada tinggalnya. Tinggal di sawardinya, sawardi tengah. Ieu luar biasa diisi Al-Qur'an. Kanggo pamaget mah. Yes. Siapkan. Siapkan ya naga. Atas berarti ya. Atur nuhun. Siapnya kan? Siapa lagi teh?
Pilih mana? Toko emas. Hah? Emas. Toko emas. Toko emas. Datang sok ajakan mata tinggal diksi Al-Quran luar biasa na. Kalau pamagat anu aranjana ariman ku Allah dilebetkeun kana sawargina Allah teh kumaha balasana teh disayogikeun dida dari. Tapi upami kamu ibu-ibu nu salehah mah henteu disayogikeun balik bidadari. Tapi disayogikeun teh naon? Perhiasan. Terus ini ngawaknya lu mutiara. Sabab ekspektasina istri mah kadinya. Sareng ekspektasina pamagat kadinya. Tadi ketuaan soal dirahasnya abdi nyandung, kemana? Kalau gitu hayangna teh lalaki mah. Tapi istri mah kumaha? Masya Allah tabarakallah. Punten pangyanakeun pangyanakeun kunaon ceuk duh kaya teh asa berat. Kunaon ceuk berat kunaon? Duh kawa ieu teh kunaon? Berat ieu teh ceuk. Oh, ceuk tos meser emas heueuh karek kapelongan tuh. Mantap di Bandung mah aya hiji daerah namina Cigondewa. Wah, itu mantap. Kadarieu gini yo. Di Makassar leuwih ngeri. Ka Makassar abi yeuh. Euy. Sehat ji. Kayak gitu ya penjara saja. Sehat ji. Santai moko. Ayo deh namanya dah. Santai moko. Senang. Aduh, mantap eta. Istri mah adinya. Ai pamaget mah kumaha? Wah. Kumaha? Nganong deui, nganong. Da motor ya, na motor. Aya nu herang. Nah motor. Ibu-ibu sami teh kitu. Waduh, sok bohong. Terus sok bohong. Wah, ada ya. Akan banser, cari ke tukang ini. Hawates ngadeg, cari ke dia. Kadia ih. Wios ke dia. Mungkin ke kepala barisan nak dicari hospital. Kau cari ke dia. Celah. Sok. Ya sok cari ke nyantai. Sok nyantai. Yang harusnya 2 jam deui. Jadi lepas sampai anak kecoplok bahaya. Ilunya pamitina urusan dunia ninggalkan usaha napeun. Urang mah bobo masih keneh kumaha? Beratapkan atap beneran. Batu mah bobo beratapkan langit. Kurang kumaha urang kudu syukuran ka Gusti. Tah upami urusan agama urang melongna kanu saluhureun. Duh Pak Kiai mah moal dinten salat tahajud, moal dinten salat duha, sedengkeun abdi mah loba kahayangna salatna teu daek duha ge emu. Doa ge teu apal doa-doana acan. Nu penting mah ya Allah hafal meureun kitu we doa teh. Astagfirullah. Ieu datang salakina Pak. Ayo turang netepan mangga hayu. Sok bapasna imamna mun sia. Imam muslimam da bapana teh ngadungapan ka Gusti. Sok ku mamah doana. Atupan bapak teh naon? Bapak teh imam keluarga sok atuh ngadoa ku bapak. Sok ku mamah, sok ku bapak. Oke atuh kitu mah. Tuhan ampuni. Panjingan atuh majikan ge, "Pak, ku mamah we, atuh mamah apa di tukang?" Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Gusti abdi gablek salaki kieu-kieu deui. Dokter dia pamajikan jeung carogena. Sumping budakna. Mama, papa, biar dede aja yang berdoa. Sok, bismika Allahumma ahya wa soalnya kan kereketan ngajarkeun anak. Madak supaya hayang gede berarti kudu daek ngajikeun budakna ka apa? Santren.
Ya, antawis na kewajiban sepuh. Dan kurunggul budak anu gaduh kewajiban ka sepuh. Sepuh gaduh kewajiban anu jadi budak. Kolot gaduh kewajiban anu jadi budak. Hiji kewajiban kolot. Masih hanami anu sae. Ada bahasa samu awal dakum di asmaul anbiya. Sok atuh namian murang kali teh ku nami nabi para nabi. Tong sok wae singkatan wae ngaran teh. Singkatan naon ieu? Sarboa, kalau sarbo jumaah, sudah itu. Sarboa, lingaranan, sade, saritem. Naon saritem makan? Saritem naon? Salasa. Lombok kemis. Oh saritem. Oh saritem. Nih. Nih sing mantas we ngaran teh. Orang Pamanukan, orang di ngaranna Albert kan? Nah, Albert nih. Dewan Albert, ayo namina, wah hebat berarti sepuna. Namina Albert, Alexander teh. Karena sih ya naros, Alexander teh. Oh itu, Albert. Ayo namina, naonnya kamari mas saya, Onan. Nuserita, awas cerian. Eta dulur abdi ya kade ya. Eta dulur abdi jeung seri. Terus. Kedua, kewajiban sepuh teh ngadidik. Teu tiasa teu ngadidiknya meureun kudu dipasa kanu ahlina. Ari kana les nu kali mah dianterkeun, ari ka kiai teh dianterkeun acara ka dieu teh budak teh. Jangan ngaos ajaran itu. Ini teh budak teh sorangan. Kalau teman ngecedok sebelum dan gitu, nam senang sebelum datang langsung. Ini jadi budaknya, budak salah jangan kiai na, jangan kiai na. Amin, jadi kiai na. Amin. Alvin lagi jadi budak, lagi jadi kiai Pin. Pin lagi jadi budaknya, lagi jadi kiai na Pin, kiai na. Abi kolot na, budaknya. Jadi itu. Berarti kudu aya ada banget tuh. Beraku hari budaknya harus diantar-antarkan ajar. Datangan ke kiai na. Siap, ayo orang apa kiai? Assalamualaikum. Buka siapa Alvin? Assalamualaikum. Teteh naon dia teh? Assalamualaikum. Kayak pencet Alvin, mana orang mana Alvin tah ieu na? Alvin. Teknologi ya Alvin teh, teknologi ya Alvin. Assalamualaikum. Nah, belum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Mari buka malu. Gua sudah aku aja di dobrak aja Alvin. Assalamualaikum. Ini bilang gua tuh ngaku tamu dikit tuh aku akan mendengar saya. Pakai nama. Alhamdulillah. Cek. Kemana? Mana kalau tapi? Kali dia. Kali naon cek? Assalamualaikum. Kali. Apa dia ya? Nggak nama gitu kan? Atau juga atau lagi terus mau gitu lah mama. Ini mesti hari ini mah. Terus ngobrol terus ada pada. Mana itu assalamualaikum. Misalnya, mangga mana? Nih, ini kan. Naon kan? Bentuk pakai ini pada murah kali. Murah kali kan murah kali. Murah kali habis pakai ini. Kas semua.
saya dididik itu ke Pak Kiai diajar ngaos. Abdi teh biasa naon ka? Kumaha abdi Pak Kiai? Nah, atuh sia. Ya, naon bos? Kumaha kang naon? Jadi kieu urang kali teh upami dididik ku Pak Kiai mah insyaallah lah abdi percanteng dongkal ka Pak Kiai. Teh kitu kan? Abdi mah dongipun akang, abdi mah jalan mah bujeng-bujeng kadang ngadigi. Tapi upami dipercarikan mah bismillah, orang bismillah hanya kan? Mohon. Sana mina. Abdi namina John. Lain maneh budak mah ditanya. Udin. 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 Cep Udin mohon beres. Kumaha? Tanya kumaha? Jantan ulin teh upami ngaos mah si jantan urang Kolot tapi geus urang kolot. Tidak mana teh. Kang, ieu teh abdi teh bade nitipkeun urang kali apa? Ngan panginten ngacukan bagian luarnya mah bagian abdi tapi ngacukan bagian jerona panginten ku akang dididik ku pangatik panginten diajarkeun agama ka tauhid dan pikeun ka Gusti na akang. Jawab atuh sia teh akang. Abdi mah teu biasa. Mohon. Ya abdi mah Ai teu biasa mah geus urang balik deui. Ada zau. Mohon. jantan itu Bapak. Kenapa dia begini deui? Oh enggak. Mohon dia panginten akang. Ceknya. Dia atau mayuna pan ka apa? Ceknya. Cek ayeuna sing betah di dieu nya. Ya Al Hajar ge sing betah. Sing ingat perjuangan Bapak, Cek. Mohon. Panginten akang. Atas dudukkan. Nah, akang mangga. Nah, kalau akang di Sunda nya. Ayah. Ayah dah itu. Aduh ada seru. Nah, kopi enggak? Kumaha cenah abdi mah teu gaduh naon? Teu gaduh artos. Ya, ku duitna, ku ijabna. Teu boga duit atuh meureun boga sampeu tuh. Aya teu sampeu? Oh, sampeu aya teu serang. Serang. Lamun teu serang atuh sok we 2 batang. Ku bahasana ge ieu. Ku bahasana ge. Kaya teh kewajiban, Laras kewajiban. Laras henteu. Ah, tinggal santri. Alala tanalul ilma illa bisittatin saum bi kamajmu'iha bi bayanin dukain wa hirsin wa aslibarin wa bulghatin wa irsyad ustadin wa tuli zamani. Butuh bekal. So, ngobrol kasih bapak. Enggak bisa Sunda. Ari teh tadi mana? Oh, enggak bisa Sunda. Little gitu. Where come from? You're from Subang. Huh? How do you like about this man? What are you? Lanjut karena wakali sih. Dasar ini. Tepuk tangan lah kamu dua anak-anak. Kelihatan mulut kamunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi orang Banser mah. Nah, Kang Banser mah. Buka ya nak, kalian. Minum sama Kang Banser. Siapa namanya? Andi. Tapi Jawa iso. Berapa? Berapa tahun nih Jawa? Lahir Lahirnya di sini. Di Tanduk Bahan. Oh, di sini. Jadi di sini bahasanya Jawa. Bisa. Jawa. Jawa Sunda. Oh, pripun? Lali. Yes. Lali aku. Pripun. Ya kabarnya. Tos. Urang simpulkeun. Tolong teh. Eta adabnya berarti.
Aja. Tadi teh ittaqillah ya sama kunta watbil sayyi'atal hasanata tamha. Nu kedua, wa'atbil sayyi'ata. Urang nuturkeun kaawonan ku ngalaksanakeun kasaya. Kasayan tiasa ngahapus kaawonan. Anu katiluna wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Atana pi bahasana sae akhlak kasasama jalmi. Urang sibuknya cirina bahagia teh sabiji. Sabiji opat, hiji 2 3 4 bener. Hiji kudu nginget-nginget dosa, kurang mohokeun ka saya, kurang pamit tina urusan dunia tinggal anu saha, napeun pamit tina urusan agama tinggal nu salu. Sakanya Rasul anjeun kudu takwa di mana wae ya kedah ngalaksanakeun ayeuna misalna upami urang dajal mah sadayana bakal rentan karena ngalaksanakeun dosa, rentan. Sadaya jalmi mah berpotensi ngalakonan dosa. Bade jalmi biasa, bade ustad, bade kiai, bade profesor, sadayana ge berpotensi ngalakonan dosa. Mata kuat bi sayyi'atal hasanata tambuha. Mata ketika ngalaksanakeun kalepatan eta, kaawonan eta, engal-engal tuturkeun ku ngalaksanakeun kasaya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Teras anu salajengna urang akhlak kajalmi kedah sae. Teu kedah melong turunan. Peda anjeunna turunan geuning kamari rame, peda Habib, peda lain Habib, teu kitu urang mah. Rek anjeunna Habib, rek sanes Habib, urang mah ngahormat peda anjeunna jalmi. Terus? Tos lah sakitu. Nya Kang Andi. Sakitu paetur tos 12. Apunten apa tina sadaya kelepatan Ibu? Sadaya. Apunten ulah. Sekarang 12. Apunten sadaya kelepatanana Ibu kali Bapak upami bade amang kata abdi mangga. Tidak ka Cimenyan. Kalau terbuka. Dia ka Cimenyan, di Cimenyan kayak bumi lantai 2, mobil warna beureuh, kayak bumi budian eta mah. Cimenyan leres perilaku di akunya teh. Tadi ada tulisan yayasan Penak Amang kadinya. Ya. Akang Ibu hapunten dan cuma harus dikirang raos Kang Andi. Hafir. Punten ya. Cicing, ieu mau ama cicing geus panjang leuwih panjang. Punten. Hapunten Akang tina sumarios yang sagarupina Pak Kiai hapunten. Kang Ansor hapunten, boh bilih abdi molong Kang Ansor. Kali Kang Ansor boga perasaan abi mogoh demi Allah henteu. Hapunten saya kalepatanana. Tina kabodohan tina sagarupina tina kalepatan eta kepedah kabodohan diri abdi hapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.